kumat ini mau amat jadi nanaun ini kan beteng nah tuh cek mau jadi matak jadi nanaun kumat tak yahakan ya tak ada lagu siat tak yahakan tak yahakan duh aing ampun tengah aja pia nanaun setan ini dagang gitu mau aing numeli atuh cek ya ayah setan siya goblok banyak ada aja dagang gitu ya orang lagi embung bira aku ente ya hakan entah aku seken tempat yang nao gitu aja gitu rantai nukil itu hakan entah deh lah aku siata tapi uing hayang lah mie ayam cek mau ayah goblok aku seken dagang mah aku seken mah meli mah hih sekolah mau ayam seken disebutan iya dorongan suki panjang nah astagfirullah nyegen bae dorongan-dorongan aing bae nake Ece mah dagang teh kawas nu hayang-hayang nu teu-teu. Hayang-hayang teu-teu kumaha ieu aing dagang ieu tadi leuwih buset eta aing dagang eta ieu. Eh kitu ieu lain dagang ngendal atuh kumaha sia. Tapi uing hayang mie ayam ceuk. Jadi mie ayam eueuh. Eueuh mie ayam mah mie ayam mah nu ayam aya arana mun dihareupna balagu geus mah. Geus lah. Hayang eta we atuh naon sing ngaranna teh pop es we lah kan wae bae seger ieu. Urang haus pisan. Astagfirullah. Pop es, pop es. Pop es mah eueuh teh aya gula we gula atuh. Nah, gula heum-heum ku sia heum-heum jeung plastik telepon. Dagang teh. Tah gula tah. Tapi hayangna pop es ceuk, pop es. Eueuh pop es mah eueuh disangka aing geus hajat di nu mamarung. Tutup ya tuh warung teh pas kieu mah. Ih, warung-warung aing sia teh nutup sia, mamodalan teu sia. Aing kitu mamodalna ieu. Heuh aing can boga modal pancen payu ieu teh dagangna oge aya keneh. Geus kajen lah aing masalah beuteung lah. Iya kan beneran orang kok di imah teh parwek cek bohlam juga nanya bohlam oh, bohlam be parwek di imah apaan sih ngade lah tadi aing ngada dasar nu kia sih nanyakin bohlam astaga diwai bohlam makanya sugan huruf sugan penting mah cuma ngimpi ayo na berang soten sugan ketang gue sebelah gitu gini buah nanggi iya teh buah tenggel seranda mentak belah soten buah tenggel seranda namun parawan kenek memual belah rapet kenek Aing cepiah kuat rupa-rupa aing dagang teh. Tutup weh padahal mah kira-kira atak bijeng kaya nu meuli mah tuh. Oh, sembarung warung aing teh nutup. Kenapa sahak namae nak nutup-nutup? Yo. Pembeli adalah raja, Ce. Aya paribasa. Raja nah se teu make mahkota se raja gitu. Ye, paribasa, paribasa, Ce, paribasa. Basa, paribasa. Bebas, aing nu meuli mah bebas sok hayang naon nu meuli nganu dagang kudu ngayakeun. Lepan acak kira-kira dagang teh. Tapi eta uing embung ceuk, bohlam eta bohlam. Awas setan jarak meuli moal ku aing sa, matok sa. Sok eta teh bohlam mau bohlam. Awas. Ih, astagfirullahalazim. Matok sa. Ih, gua gelo nu dagang teh. Ih, tutup eta tutup, tutup. Udah datang di kanan seolah boleh di kamar aing sa goblok. Aing berat tuh cebok jatuh. Aing nunggu di sekalang. Aku korek warung aing goblok.